Teh Delpi nu naon teh ngadoakeun Teh Delpi kumaha, hatur nuhun. Oh iya, Anu hatur terus. nuhun buat yang selalu doain Delpi, sukses selalu buat semuanya yang Alhamdulillah. Semoga doa yang disampaikan kembali ke yang mendoakan. Amin. Jangan lupa subscribe buat YouTube-nya Eka Maulana Ishak. Nuhun. Sama tonton, aktifin loncengnya, like dan komen. Aduh. Teh sama tonton terus videonya. Konten-konten. Jangan di-skip. Hatur nuhun Teh Delpi. Ya. Sehat terus ya Teh. Amin ya Allah. Teh Delpi IG-na naon? Delpi Permatasari 28. At Delpi Permatasari 28. Siap nuhun Teh. Seueur followerna nya, sing sehat, sampurasun, rampes. Sadayana nyuhunkeun subscribe ka YouTube ka Eka Maulana Ishak. Nonton terus video-videona nya. Nuhun tos ngadoakeun abdi. Saur Kang Floreta mah eta nu sok seuri wae nya teh. Sok seuri wae teh beda cenah Kang ieu. Teteh. Ye, eh. Ieu nu sabaraha ieu? 15. 24 2,5 ada deh. PD nu naroskeun cenah saurna pami Pak Edi teh sareng Kang Dedi ti warsi sabaraha? 2000 2022. Kulan? Mobilnya bawa bagian ganjel. Pami Ayoga ti warsi sabaraha? Berarti ti awal Kang Deddy Mulyadi channel eta ieu nya? Oh. Berarti pokoknya ti Kang Deddy Mulyadi channel muncul Ayoga. Berarti di tahun 2017 nya Kang Deddy Mulyadi channel teh? Pak Deddy. Nya nya 2017 nya Kang Deddy Mulyadi channel teh ya? Oh 2013. Tahun 2013. Mun. Kampung urang teh wartawan. Oh nya siap. Mohon. Wartawan. Kan jadi amun eta pas kena bungkul kita cuma jog-jog bungkul berarti hiji nu beda jadi mah ulang.